Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khasyiya rabbah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Al-ayat. Manusia di alam dunia teh sadayana hayang papangi jeung bunga. Kernu iman kernu Islam hayang bunga di dua tempat, di dunia jeung di akhirat. Eta bunga teh moal berhasil lamun teu dibantuan ku kauntungan moal datang lamun teu datang pitulung Allah moal sunting lamun ajeuna teu ridho ka urang moal meunang karidhoan Allah lamun urang teu bisa nancebkeun rasa sieun dina dada masing-masing. Jadi dina ye pengajian sing kuring moal sieun nu dibahas dek nyoba-nyoba ngabahas masalah sieun. Dek ngajak ka kaum muslimin sadaya mun hayang berhasil hirup dunia akhirat, modalna nu paling utama tancebkeun rasa sieun dina dada masing-masing. Ngarah naon Pak Ghazali make kudu nancebkeun rasa sieun supaya hati-hati hirupna. Ngarah naon make kudu hati-hati, ngarah waspada. Jelema nu waspada moal tungul di parut moal katang dirumpak dek ngagarap segala rupa perkara pasti dipikir, diperhitungkan, ditaliti, ditalungtik geula. Ngan sakali deui moal waspada, mun teu hati-hati, moal hati-hati lamun teu boga kasieun. Ku sabab sakitu tancebkeun rasa sieun dina dada belah katuhu. Nu sieun mah pasti hati-hati, nu hati-hati tangtu waspada. Jelema nu waspada moal gagabah. Dek boga pamajikan teu dumeh kabita teu geulisna dipilih heula anak saha turunan saha. Para ditanya indungna data jelema nu bijieun tanggal kalapa. Kabeh ge ti awewe nganu ditanya teh bapana. Naon sabab bisi awewe kaasup teu boga bapa dek usaha ngawalianana. Na teu meunang awewe nu teu boga bapa dikawin, meunang ngan ulah dikawinkeun ku bapa nu teu kasebut bapana. Pan loba nu dikawinkeun ku bapa tere ku bapa kukur. Jinah sapapanjangna. Kudu kumaha tuh ngadeges ka kiai diangkat jadi hakim. Ajengan tahkim pangawinkeun abdi ka si anu sabab abdi teu boga bapa. Lamun resmi datang ke pengadilan, Pak Hakim abdi teu boga bapa. Nu matak ka santri khususna ulah gagabah ngangan pipa panjikanan. Pilih putra saha. Dek ngangan pisalakieun ge nyai ulah gagabah, dumeh beunghar, dumeh gagah, pinter, kasep, tanya anak saha, naon agamana. Eta teh ngaranna waspada, pangna waspada hati-hati, pangna hati-hati gede kasieun. Lain gareng patut jelema nu sieunan teh, nu sieunan nu gareng patut teh, nu panghadeana mah nu boga kasieun, justru nu boga kasieun bakal timbul semangat gawe, ruhul jihad, semangat juang. Dan bapak tani dagang usaha ngalah rezeki kan sieun anakna teu dahar. Di urang aya tentara sieun nagara anu ngarebut kan gitu nya. Justru jelema nu boga ka sieun bakal datang semangat berjuang. Nu sieunan nu bareng patut. Karek milih salakieun ge ditanya, ditalungtik, ditaliti, bener sahadatna osok salat tara. Keur naon nyai gagal boga salaki di dunia ukur sajarela. Dek nyakolakeun anak dipilih mana sakola nu pantes keur anak aing, saha nu mimpin eta sakola. Pan loba sakola swasta ayeuna mah. Da teh saeutik pan anak haji, anak kiai nu sakola di sakola nu agamana beda jeung urang Islam. Leres. Dek masantrenkeun anaknya dipilih pesantren mana nu cocok. Bisi bapak teu bisa nganilai pesantren eta sampurna, cukup bisa ngadidik anak bapak calon pi ulamaun. Tanyakeun ka kiai nu sejen, abdi bade masantrenkeun anak ka pesantren mana nu cocok pinten-pinten. Naon sababna? Kan teu saeutik budak balik ti pesantren jadi musuh bapakna.
nya beda paham jeung bapana lumayan mun beda paham dina masalah furu'iyah kumaha mun beda paham dina akidah pilih dek tani dek dagang ge dipilih nu ati-ati mah da waspada naon nu kira-kira tani bakal efektif teh bakal karasa untungna dek tani teh dipilih dek dagang dipilih dagang naon bapana kamana ngajualna ti mana bahan bakuna dek tani naon bapana naon untungna naon rugina kitu urang mah kurang waspada anu geus-geus kurang hati-hati akhirna sok gampang kapangaruhan ku galib bari tok keur galib keur lumrah melak cengkeh kabeh akhirna cengkeh teu payu dituar kabeh leres usum rame melak cabe kabeh buruk kabeh usum rame melak jeruk kabeh dilembok hileum kabeh ulah kitu jadi tancebkeun rasa sieun ngarah hati-hati nu hati-hati bakal waspada nu waspada tara gagabah ngagarap sagala rupa perkara ngan ayangan aya sieuna omat lain ku ahli adunya tapi kudu sieuna teh ku Gusti Allah urang angken mangkul keur ngaji bari di pasantren urang mah rata-rata sieun keneh ku ahli adunya tinimbang ku Gusti Allah urang aku tinu ngomong tapi kanu ngadangukeunana keur kitu dina danget kieu jelema ayeuna sieun keneh ku panyakit tinimbang ku Allah budak ngora lamun dicarek ceuk Allah ulah ngadahar barang haram ulah ngadahar arak ulah mabok ngalelewean ditegor ge ku panyakit ceuk dokter ulah minum arak sabab anjeun panyakit jantung eureun harita keneh sieun keneh ku panyakit tinimbang ku Gusti Allah padahal Allah ge nuduhkeun teh kana bahaya ngan dibolekerkeunana ku para ahli dokter ge termasuk untuk dan atas nama Allah udah lacur ceuk Allah teh ngalelewean teu nurut dicarek ku panyakit lamun ayeuna resep lacur datang panyakit nu can aya ubarna disebut aid sieun ku aid mah kabeh nu matak poga jali ngadoa muga-muga nyi aid ulah bakal nyingkah saencana jelema haribeung kabeh da jelema ayeuna mah sieun keneh ku nyi aid tinimbang ku Allah Subhanahu wa taala kamari kasing kuring aya saya mah sajodo maklum ka kiai segala datang lamun digugu mah nu nanyakeun SD-SB ge datang sajodo nyamperkeun sugan teh dek konang ngaji lain ceng dek naon nyai ka dieu bade nyuhunkeun doa jauh jelemana teh tong disebut lemurna mah bisi aya barayana teh jauh-jauh teuing nyar doa ka dieu nanggeus eueuh kiai nu deukeut nu bisa mere doa kumaha ngajawabna nu mawi doa ti ajengan nu caket mah parantos laas tapi ka direken pepetasannya ku jelema bodoh ari geus kitu abdi ngadeureus ka bapa jauh di jugjug angang di teang hoyong doa anu tokcer tah eta mah kudu istighfar deui tah mah nyebut doa tokcer nyebut doa mati mah santri teh osok kitu fa ieu mati doa teh istighfar deui ujang lamun nyebut doa mati sareng jeung Allah eleh ku doa da Allah mah merena lain eleh ku doa sugan sok Allah teh rek dibere euy eta mah nyeureut doana da merena Gusti Allah mah lantaran ridho kade ulah nyebut doa tokcer cenah doa naon nyai hayang payu dagang hayang punah hutang sanes dadaheureun mah teu kirang nomor hijina mah abdi teh rumah tangga geus 15 tahun tapi beuteung hapa wae hayang bareuh beuteung saha ceng teh nu hapana cek dokter salaki abdi na kunaon atuh nyai bet boga salaki kanu hapa teu neangan nu beuneur men tadi sirahkeun atuh ari kitu mah lumawi abdi teh ari ningali raraina mah bogoh keneh ngan kahandapna ngulapes juga terong meneng aleom jadi atuh ari kitu masih sabar efek bareng jeung salaki nu teu walak kaya teh da hayang gaduh anak gampang ngukut teh anak batur islamkeun ku nyai kumaha ngajawabna teh kiai lamun abdi teu gaduh anak jaga lamun abdi geus kolot geus jompo geus rarempo nasaha nu bade ngurus abdi tah eta mah kawasna kudu sahadat deui kana
Naon sabna ngaleungitkeun Gusti Allah. Nah saha nu bade ngurus abdi, nah ka manari Allah. Nya. Nu kitu ngaranna sieuna lain ku Allah ku halia dunya. Cek simkuring teu boga anak mah ngukut teh anak batur islamkeun ku urang. Ngislamkeun teh lain nyunatan. Urang mah nyangka kari ngislamkeun teh nyunatan. Nyunatan mah mandi mah ngiceun ti kotok. Ari ngislamkeun syahadat lagi kudu dituntun ku indung bapa. Wudu jeung ruku sujudna kudu dicontohan ku indung bapa. Kanak batur teu biha maksa, kanak sorangan memaksa 10 tahun can wajib salat kudu diajak mun rangket ku bapana. Tuduhkeun kana bener, carek kana salah. Beak ilmu bapana ngingkig ka kiai jeung ka santri, tuntun anakna titipkeun, pangyampurnakeun kaislaman pun anak, dedetan sirahna ku ilmu, gemuk imana ku amal soleh, pasrah ridho anak abdi ku ajengan sanajan disiksa asal jadi mukmin muslim nu utama. Ngarah naon bagi kudusina jadi mukmin muslim anu utama? Hampura lamun anak ibu geus jadi mukmin muslim nu utama, komo ka indung bapana, ka anjing nu antol jeung urang najis kudu diseretu, mukmin muslim nu boga ilmu mah moal ngantep. Pasti merhatikeun. Tah salahna urang mah di dinya, hayang boga anak terek nihapekeun hirup nu matak kagedeenakeun anak teh boro-boro ngabungakeun indung bapa, malah nyilakakeun. Da salah niatna. Tapi lamun boga anak hayang ngislamkeun anak ibu jadi Islam nanyaan ka indung bapana pastinya anak ka anjing ge nya urang Islam. Kusaha sakitu sakali deui ngabejaan boga anak ulah boga tekad hayang niapekeun hirup. Teu diurus ku anak ke moal diantep ku Gusti Allah. Tapi boga anak teh hayang boga jasa ngislamkeun anak. Lain nyunatan. Ngajaga anak bisi leupas iman Islamna. Nyunatan mah eta mah mandi. Bisi nyai boga salaki mung disunatan, tong disunatan. Kah bisi amay-amayan. Jadi gitu kawina, jadi asal asup Islam, asal syahadat. Sanajan teu disunatan, nya, jadi kawina, jadi. Ngan salatna moal ditarima. Sing anti ujang kana usul fikih awas. Atuh rugi hanas Islam hanas salat teu ditarima, nya neraka bagianana. Atuh kudah disunatan, nya, nu mawi da alim mah disunatan tong dipaksa. Kumaha tuh salatna ngara ditarima, kudu bersih. Kapan alim disunatan? Gampang. Kumaha unggal rek wudu. Bapana geura wudu teu lohor datang. Kumaha heula cucuk si eta? Kitu. Nu mawi susah kiai ngomongna ge batur mah nyen kapal udara ieu mah ngomong kitu patut hararese. Bantuan teh nyai. Nyin bisikat kawat teh bengkel. Gisik kadinya sugan ngocor we getihna. Nu mawi teu bersih wae hampelas sekalian. Atuh nyiksa kitu mah kiai, jelek kaidah. Mimbabi ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Lantaran salat wajib sedengkeun salat mal ditarima mun aya najis, atuh wajib budak diteuteur budak keneh kokosopna. Geuning eta pantut pagojali nyunatan da lain Islamkeun. Bongan sok jelema nyangka mani agul tas nyunatan anak ari budak geus gede teu salat diantep, minum arak diantep, keur naon make disunatan. Da disunatan sote dek singa salat, ari ieu salatna ditukeun. Kusaha sakitu cek simkuring tong disunatan, teu disuna amay-amayan. Ari moal didah salatna. Balik deui jadi ngislamkeun anak teh lain nyunatan. Kumaha ngajawabna dikitukeun ku simkuring teh. Nu tadi teh kiai lamun abdi teh gaduh anak nasanu teh kurus abdi lamun abdi geus sarempo. Ngan ku simkuring teu dijawab nini da susah kiceupna kiceuk bodoh. Teu didalilan diheureuyaan teh tungtungna mah. Sing teh ari nyai memeh lahir kadunya di mana cicing. Sok kaheureuyang kiai mah. Dina patuangan pun diam. Sabaraha poe teh cicing diceroboteun. Mun teu uningan salah kana sasi. Cikeun kuat diceroboteun 8 bulan sakitu eueuh janelaan. Pan janela teh keur udara sedengkeun cek dokter lamun imah eueuh udaraan nini bisa pae, eueuh oksigen. Pan beuteung eueuh janelaan tapi nanya ibet hirup 8 bulan. Serius. Cepe dagang naon diceroboteun nyai? Dagang baso, dagang mie. Mun nyong ngabobantun roda ka ceroboteun. Sakalian abdi usik yang ngulisik pun bapak sok bendu. Kitu. Cepe 8 bulan diceroboteun geuning ludeung. Jeung teu meunang dahar, saha nu mere dahar teh nyai? Mangkani teu dagang. Kumaha ngajawabna?
panginten Gusti Allah. Panginten eta teh haji, eta teh haji. Siga kumaha copet mah. Hajina geus siga kitu. Jadi jeung sana tangga di jero beuteung atuh. Sorangan da abdi mah teu kembar. Ari gering sanu alayat, kada aya, ari saneskeun bapak mah. Saminggu sekali. Kitu pokona teh. Kakara geus kitu mah kucing kuring dijejeleh ceurik manehna. Tah nu dieu teh contoh sederhana gambaran jelema anu sieuna lain ku Allah tapi sieun ku ahli dunya. Tancapkeun bah sing sieun ku Gusti Allah. Semun boga salih atuh ari sieun ku Allah teh kedah kumaha kedah nurut ka Allah. Semun atuh ari abdi kedah nurut ka Allah mah hese ngalar rezeki cek tukang dagang eta teh. Manghaning ayeuna mah lamun dagang di pasar teu ngurangan kiloan jeung timbangan teh teu aya untungan atuh. Sedengkeun ngurangan kiloan dicare ku Allah, lamun abdi ngurangan kiloan Allah benu. Lamun abdi nurut ka Allah moal tulus untungna. Kitu ngomongna teh. Atuh cek awewe nu bangor jeung cek lalaki nu jahat, lamun abdi nurut ka Allah cek awewe moal bisa ngalah duit. Da duit abdi teh tina ladang kikituan. Belet. Sabenerna tadi geus disebut ucapan nu mimiti moal aya jelema nu pang diogona ku Gusti Allah iwal ku jelema anu sieun ku Allah. Buktina diogo dipikaridho ku Allah. Allah teh janji, man khafa Allah ta'ala khafahu kulla syai'in. Sing saha jelema anu bener-bener sieun ku Allah lahir jeung batin. Ulah leutik hate sagala perkara mah nu kumelit di alam dunya cek Allah. Ku kami bakal diparentahkeun sina sujud ka jalma nu sieun ku Allah. Utek kama walang tagak sujud ka Nyai. Lain sujud di kana tuur, tunduk tumut. Bapa nyawa, batur nyawa, bapa sieun ku Allah, batur teu sieun ku Allah. Sawah nu batur dihakan beurit, sawah nu bapa moal dihakan beurit. Beurit teu wanian ngaruksak pare. Sawah nu jelema sieun ku Allah. Mending abdi dihakan pokoknya tadi ulah leutik hate rugi di sawah kontan diganti 700 kali. Rezeki nu jauh bakal nyampurkeun nyadadak asal bapak jeung ibu sieun ku Allah. Rezeki nu hese di alana bakal jadi babari asal sieun ku Allah. Sawarga nu sakitu mahalna bakal molongo pantona lamun ibu jeung bapak sieun ku Allah. Neraka nu sakitu kejemna bakal nutup ngadadak pantona lamun ibu jeung bapak sieun ku Allah. Lain di ongkos sabelah tapi double dunia akhirat. Di dunia hese amprok jeung kasusah. Khususna nu patali jeung rezeki jauh ngadeukeutan, rezeki nu hese di alana jadi babari. Nu biasa rugi jadi untung, diganti tina keuntungan bidang nu sejenna. Asal sieun ku Allah lain bakal hese ngala rezeki, bakal diogo. Ayeuna keur dalil nyaritakeun kenakalan remaja di kota. Nu paling terseminar di kota ngabahas masalah barudak nakal ka indung bapa. Pantes saeutik nutupi kawani maehan indung maehan bapa. Naudzubillah min dzalik. Para ahli nguraykeun 2 jam 3 jam. Kalawan uraian nu ilmiah. Simkuring henteu simkuring mah cicing we. Bubar seminar nanya profesor ka simkuring. Cenah kumaha numutkeun kiai pangna barudak ayeuna ngunghat ka indung bapana. Cenah alasan tadi ge aya leresna mung nu paling pokok mah salah indung bapana. Naon salahna? Bohongan we indung bapana teu sieun ku Gusti Allah. Lamun indung bapana sieun ku Allah, hampura anakna bakal tunduk tumut ka indung bapana. Anjing edan we bah moal ngagogog lamun abah ngalangkung bari abah sieun ku Allah. Eueuh hadisna nu nyaritakeun Kangjeng Nabi di udag-udag anjing edan. Orai welang nu sakitu galakna moal wanieun macok ka jelema nu sieun ku Allah. Eta nu matak sing-sing ku Allah teh bisi nyai nu aranung kene hayang dipikannya ku salaki hayang nurut ka awewe sing-sieun we ku Allah. Ieu masalah kalaka beungeut dipalester ku bedak geuning aduh Gusti nu agung bujur dikanelan ku angel ngaras salaki tunduk tumut kaliru sing-sieun we ku Allah engke salakina bakal tunduk tumut ka garwana. Bapak ge teu kudu bural bencelik bobolotot ka pamajikan. Naon sing-sieun we ku Allah engke pamajikanana bakal nurut ka salakina. Pacamat ge mah susah mimpi umat jeung palurah asal sieun we ku Allah engke rakyatna bakal ajrih jeung isin ningali lengkah palurah.
Eta nah maka kitu sagala kapan Allah ngadawuh radhiyallahu anhum Allah ridho ka maranehanana nah maka ridho ka maranehanana wa radu anhu sabab si eta ridho ka Gusti Allah geningan ridho ka Allah nurut ka Allah sieun ka Allah naon sababna dzalika liman khasya rabbah kapan sieun ku Allah da abah ge masih adu belajar abdi ridho ku Allah diatur moal lamun abah teh sieun ku Allah tancangkeun rasa sieun abah bakal ridho ka Allah bakal ridho diatur ku Allah eta ting ibu ridho diatur ku Allah ridho henteu nini teu ngajawab siga hayang diatur ku Nyi Loro Kalen ridho di pangeranan ku Allah ridho di agamaan ku agama Islam ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad ridho di hukuman ku Quran matak baca saumur hirup sakali raditu billahi robba sekurang barang raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imaman wa hukma sing jadi saksi di akhirat omongan ibu nu dia ridho di pangeranan ku Allah ridho diatur ku agama Islam ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad ridho di hukuman ku Quran kajian pahit aturan Quran ridho narima ridho salaki ibu nyandung bohong nabi teh bohong nabi tapi nabi boro-boro di akhirat kapangih ayeuna tukang tipu nanti kacidanya nah geuningan ridho di hukuman ku Quran ridho kajian pahit sawios dek nurut ridho salaki dek naman pamajikan henteu itu deh bangsat gede sanyana jelema anu sieun ku Allah hirupna ridho diatur ku Allah akhirna eta jelema moal kalangsu naon sabab rek kalangsu teu tulus kaburu ku Allah dibedol loba jelema nu dek asup kafir teu tulus ku Allah disalametkeun loba jelema nu dek maehan maneh teu tulus ku Allah disalametkeun loba jelema nu ngarentenkeun teu tulus lantaran naon bae halangan nama ku Allah disalametkeun naon sababna kapan Allah sallallahu wasna teulat mere hidayah hudan wa rahmatun pituduh jeung kanya Allah ditamplokeun hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun ka jelema-jelema anu sieun ku Allah sawargana ge dibagi dobel waliman khafa maqama rabbih jannatan nu mawi jeung guring lamun hayang sukses perjuangan personal, perjuangan institusional, perjuangan pribadi, perjuangan keluarga, perjuangan lemur, perjuangan bangsa jeung negara. Lamun hayang berhasil, tancemkeun modal nu paling utama sing sieun ku Gusti Allah. Modalna teh boga rasa sieun. Di mana atuh Pak Ghazali kedah sieun ku Allah teh? Tadi dijawab. Di mana-mana, di sawah, di kebon, di pasar, mun pegawai negeri, di kantor. Sieun ku Allah. Lamun abah sieun ku Allah, di mana-mana abah bakal salamet, abah bakal bisa nyalametkeun batur. Hampura Undang-Undang nomor 14 tahun 80 tilu nu kamari moal rame barudak make demonstrasi sagala ngabantah lamun maranehna sieun ku Allah. Da sabenerna mah lamun supir ojek, supir angkot, supir angkutan desa, supir bus, supir truk harideng nyaho kana aturan lalu lintas jeung sadar yen ieu jalan keur sararea lain ari nyebut teu kudu aya undang-undang mah. Undang-undang mah bijil ge da tartib geus aya. Kumaha atuh da ieu mah eureun sangeunahna dina pengkolan, dina tanjakan, sangeunahna we teu nyaho kana kewajiban nyahona teh hak manehna we. Moal kitu lamun sieun ku Allah mah. Sing sieun ku Allah di mana-mana. Ngan hese sieun ku Allah teh. Sumuhun Pak Ghazali hese pisan abdi sieun ku Allah di pasar, di kebon, di sawah teh.
Kumaha atuh di geus kieu sok urang riutkeun pabeureun di sawah di kebon di pasar teh sieun ku Allah teh atuh di masjid lamun urang keur aya di masjid sieun ku Allah haburak bakal eureun nyieun kalakuan pibenueun Allah. Pantes aya ti jelema keur ngaji di masjid mau balik ngocoblak manehna mah ngobrol aja jeung babaturanana nyaritakeun kagorengan mitoha kuring mah ari datang teh sagara dikubug di mah teh sing atuh babeureun di sawah di kebon teh sieun ku Allah di masjid sieun ku Allah di masjid geus umawi pagojali hese pisan abdi masjid ku Allah teh sok urang riutkeun deui babeureun keur diuk keur ngaji di masjid teu pati sieun ku Allah atuh keur salat sing sieun ku Allah teh waduh lamun bapak jeung ibu katut sim kuring keur salat teh sieun ku Allah sim kuring yakin salatna moal gagabah pasti hati-hati pasti waspada wuduna ge bakal waspada merhatikeun cai najis mutanajis mustamal atawa henteu cukup syarat caina kawalas dek make samping ge bapak moal gagabah diparikna heula bisi aya samping bolong geus dipake samping dek jumaah pamajikan dipanggil pang nempokkeun samping kami ke belah tukang bisi bolong lamun nganjang ka imam batur pan osok nganjang ka imam baturnya bapak terus ngilu salat di imam batur moal gagabah takbir moal gagabah migawe salat lamun teu leuwih ti heula nanyakeun kana boga imam kapalih mana kiblatna da loba jelema keur nanyakeun kiblat cong we sakira-kirana naon gagabah pang gagabah teu waspada pang teu waspada teu hati-hati pang teu hati-hati eueuh kasieun sing gede kasieun pepeurieun di sawah di kebon di pasar teu sieun ku Allah di masjid pepeurieun di masjid ge teu sieun ku Allah keur salat ngarah salatna hati-hati jeung waspada sing sieun ku Allah keur salat sieun naon ku Allah keur salat abdi teu pagozali hiji we sieun teuing salat abdi teu ditarima ku Gusti Allah ya pasti ngadeg-deg salatna ge sieun teuing Gusti salat abdi teu ditampi ku Gusti lain ulah ragu-ragu da lain ragu-ragu waspada nah aya kitu pagozali salat teu ditarima ulah dibeja-bejana kana karek diajar mah nya bisi beuki mugun jaga dina poe kiamah nini lolobana salat urang teh nu ditolak ku Gusti Allah disebutkeun dina hadis jaga dina poe hisab salat urang teh ditilepan siga samping kotor susuhaneun dibaledogeun ku malaikat kana beungeut nu salatna lebok salat sia ditolak ku Allah ulah agul dumeh salatna dipigawe jauh sawarga asa molongo can kudu ditarima salatna ge aya salatna teu ditarima lolobana meureun nu teu jadi pagojali nu teu ditarima teh nu jadi dan nu teu jadi mah teu disebut salat pan tadi ge disebut loba salat nu teu ditarima da moal disebut salat teu jadi mah da sangu ge tara disebut kejo ari nu atahna gigih pan karana teh salat nu jadi teu ditarima kusaha sakitu setiap abah salat sing waspada naon sababna setiap nu jadi tacantang teu ditarima da loba nu jadi teu ditarima lamun ditarima ku Gusti Allah pasti jadi sabab Allah tara narima kana salat nu teu jadi sok diajar mikir setik setiap nu jadi tacantang teu ditarima ku Gusti Allah tapi lamun ditarima ku Allah pasti jadi sabab Allah tara narima kana salat nu teu jadi cara ibu masak di dapur asap sangona asap karasa angeunna teh uyah gulana karasa disuguhkeun ka salaki disuguhkeun di dahar ku salaki atuh tantang teu da loba papasakan pamajikan nu ku salaki teu di dahar asapna mah asap satiap nu asap tantang teu di dahar ku salaki da loba nu asap teu di dahar nya tapi lamun dituang ku cara ibu pasti asapna da salaki ibu terang dahar beas. Jadi lamun masak teh hiji hayang jadi kadua hayang didahar ku salaki salat teh hiji hayang jadi kadua hayang ditarima ku Gusti loba papasakan nu asak teu didahar ku salaki teu didaharna mah rupa-rupa teu didaharna mah lantaran sebel nempok pamajikan sama belengkahna teu sopan ngasongkeun sangu ka salaki jeung teu di baju gelung nyungcung di luhur segede tutut ka poe. Hadi,
remeh nyengcelek dina tungtung irung. Pan biasa istri mah di keur masak teh sok ngaraosan. Meureun remeh nyengcelek teu karasa, teu kausap. Insreuk keleh we sagede cacing pae. Ari balangan mah teu jelok we kana samel. Cek ibu teh kabeneran sia ngarah bapak sia apet. Kitu. Ngasongkeun sangu teu di baju. Hapur segede-gede duit bengol. Utangna lecek. Kapak ngararelan budak nu bungsu. Malah hiji mah tali kutangna ge geus pegat. Kancing kutangna ge teu rupa geuningan beureum koneng hejo. Dapan imu anak song teh ngasongkeun sangu ka ceroge bari nongeng. Eueuh sopanan. Jebur we batuk. Teu ditukang batutna. Pancar ge ibu olah ngadadak. Asak sangu teh asak di dahar henteu naon sebel nempolaku pamajikan jadi salatna teh jadi cumpon syarat rukuna cumpon buatin salatna kurang anteng ka bina-bina meureun maca Fatihahna teu hade maca Fatihahna ge malah kuluhuna ge kol-kolahna ngebledug teh lam yalid walam yulad atuh hebatna ka bina-bina cumpon syarat jeung rukun cumpon diterima ku Allah henteu naon sabab bongan salatna henteu tanha anil fahsya'i wal munkar teu ngarti nining mah bongan salat nu sakitu lekohna lakuna mah anger goreng patutna salatna mah cumpon syarat cumpon rukun aduh babacaanana hebatna kabina-bina likum beres salat ngagorengkeun mitoha eureuna ngabujangkeun indung bapa taya lirena jadi janji estu pagawean ngarentenkeun sanajan encan ngarencanakeun mah geus aya wayahna salatna moal ditarima ku Gusti Allah sabab salat teh pager tina kajahatan ari salat dipigawe dana anger kahartosnya ieu nya tadi mah reuwasun mohnyo aya salat jadi teu diterima kitu meureunna sieun ibu salat ibu teu diterima sieun teh lumayan geus aya ka sieun ge ngarah hati-hati sugan we waspada dituduhkeun ku sim kuring hiji carana ngarah salat urang diterima innama ataqabbalus salata mimman tawaddu'a biha li uzmati hiji naon atuh artina pokok kali da teu ngarti nini mah salat urang bakal diterima ku Allah. Salat ibu khususna bakal diterima ku Allah. Asal ibu tawadhu ka Gusti Allah. Di mana? Di sawah, di kebon, di pasar, di kantor. Peureun di sawah, di kebon, di pasar, di kantor teu tawadhu. Atuh keur salat sing tawadhu ka Gusti Allah. Jadi nu bakal diterima salatna teh nu mana? Jelema anu tawadhu ka Gusti Allah nalika migawe salat. Kucing goreng disebut nalika megawe salat. Naon sabab peureun di sawah teu tawadhu. Innama ataqabbalus salata mimman tawaddu'a biha li uzmati. Dawuhan Allah, nu bakal diterima salatna ku Allah teh jelema anu tawadhu ka kami nalika si eta megawe salat. Nu tawadhu nu bakal diterima teh. Jadi lamun hayang diterima salatna kudu tawadhu. Ngarah naon tawadhu? Ngarah khusyuk. Nu khusyuk nu bakal diterima teh. Da kuring geus nyaho cek aki cek ajengan di dieu sok nyaurkeun nu bakal diterima teh nu husuk nya cek sim kuring nu husuk geuning cek boga jali nu tawadhu somohon husuk moal bijil lamun teu ngelak tawadhu da husuk mah akibat salah kahampangan husuk mah kahampangan mah teu kudu diheujeun heuh nginum we sing loba engke ngocor ku mamana husuk mah teu kudu dipereket-pereket polak we tancemkeun tawadhu engke husuk bijil ku mamana urang mah bakal tingkah hayang husuk Fatihahna ge ketika diheujeun-heujeun. Iya kana abudu wa iya kana nasta'in bakal tingkah hayang husuk. Kahitu itu. Tong diheujeun-heujeun maca Fatihahna ge. Pan loba jelema salat nu tipe pereket tapi kapeureum untung teu bucat matana. Naon maksudna hayang husuk? Tong kitu hayang husuk mah tancemkeun tawadhu engke husuk bijil kumaha maneh. Sabab husuk mangrupa akibat tawadhu mangrupa sabab. Zaman Kangjeng Nabi bejana da sing kuring teu fungsi pernah. Bejana aya jelema salat bari ni ojang Pan urang Arab biasa jangkotna paranjang nya, beres salat atuh
babaturan eta jelema nu nyaho jangot teh lapor ka Kanjeng Nabi rerencangan abdi tadi menuju salat nyaho jangot. Kumaha ceuk Nabi secara imajinatif kucing guring dikarjamakeun akeun bae aya hayang mah antep we. Nah Gusti makikeun bae nah jadi salatna sakitu nyaho jangot. Jadi masih nyaho jangot nya kinten-kinten ditarima ku Allah salatna. Moal naon sababna teu tawaddu. Naon cirina nyaho jangot. Dalam tawaddu ge moal nyaho jangot. Naon atuh tawaddu teh sopan. Sopan naon? Sopan lahir batin. Batinna sing sopan ka Allah, lahirna sing sopan ka Allah. Di mana? Di mana-mana sing sopan. Da nyai ge lamun sopan ka Gusti Allah asup ka kamar mandi mau wani ngebeuleugeureun ngebukakeun salira menisab menang-menang moal izin ku Allah. Jelema ayeuna teu izinin ku Allah mah nya. Mun ku jelema mah izin, waduh awas eras aku batur tur aing kadeuleu gitu. Usul mandi mah asup ka kamar mandi pan ayeuna mah modern beda jeung baheula mandi teh di pancuran baheula mah ayeuna mah ambil unggal imah boga kamar mandi baragada sing izin ku Allah. Nah di ku jelema era di ku Allah teh izin sing sopan. Mayit sakitu geus nyawaan pan dibungkusan make boe. Nah bek ngadeus ka Gusti Allah izin teh aku make kudu ditaranjang. Jadi sing izin ka Allah teh sing tawadhu sing sopan ka Allah teh di sawah di kebon di pasar teu bisa atuh keur salat sing sopan ka Gusti Allah ngarah naon ngarah husu lahir batin isina lahir batin sopan ka Allah peupeurieun sopan batin teu bisa sopan lahir atuh heulana anggoan mah sing pantes dek salat teh gimana dek salat kaum ibu geuning aduh mau kena geus lecek di luhur geus dinu kuci beuting dihandapna ngalelet dipake nyayang tumila senal margi salatna ge geus sisirangan nu kenca jeung nu katuhu teh teu sarua nu kencak koneng nu katuhu hejo dapanimu sajadah geus lecek da lain meunang meuli pamerewe ti tatangga nu balik teh Mekah 20 tahun ka tukang. Namun juga gitu bobodian batin atau tersopan ke Allah lahir ada di onang ke RT maniti peperket dangdan ini komo baru dak ora mah pan ayeuna mah diwedake tara di imah ngadon ka salon baru dak ayeuna mah hari ini tandeknya mah teh tingali ku ajengan sing uninga ku santri mahkum aleh ujang teh omeaneun ujang. Dan sing ujang katalar 40 muin ge mah bisa ngajatukeun hukum lamun teh nyaho dek dihukuman. Nu dek dihukuman teh mahkum aleh naon alam semesta katut eusina talunti ku ujang barudak ngora ayeuna. Lamun ini-initan dina leungeuna para nesot mamawa dompet. Lain duit eta teh. Duit ti Bagdad. Naon atuh para bos di dinya teh. Sisir eunteung leutik napol dina dompetna. Patlot dinya teh wedang. Para bot, lamun bas mah dina ragaji, subuh, tatah, dina delwana naon ge tara tenang budak ayeuna. Tai geuningan mukakeun dompet siga rek nyopot duit padahal eta teh mariksa mata, mariksa rarai, bray. Uduh sia kesang aing. Banjir sia. Kitu longsor bedakna aing. Cokot bedak ti jero loket, keplok. Dina delman eta teh dina beca kitu teh. Dina mobil gitu nanti lain jelema leutik kungkul termasuk jelema gede zaman kiwari gitu marisa beungeut dek naon ngahargaan jelema maju deui brai deui waduh halis aing sia potong pan halis ayeuna mah geus eueuh buluan hideung teh eta mah bujur pariuk eta mah ditapolkeun ka dinya waduh halis aing potong cokot patlot utek Suk kanu boga hajat sol di suguhan dahar tara garemul budak awewe mah nu matak disingingi jeung ati rek ngondang hajat entong ngondang kolot ngondang awewe nu ngarora kolot masuk gemul budak awewe nu ngora gadis tara gemul tama lain teh hayang dahar ngan cinduk sak bibir nyokot dua remeh daharna teh geus dahar bukakeun deui loket dek naon ngeunteung aduh sia bibir aing semplang cokot lipstik utek gek diuk tas dahar teh dina pasamuan breng kesang pan raksukanana mararanteng sarajeun ngonang kesang bolokot
kikiplit hese atuh cokot minyak da ka ameu aslina buku ge adi lanceut jeung nu paragi ngangeun teh kuat keok mata olah batur cokot minyak ceos sakur nu legok di ceosan ngarap seungit kiai manusia ngahina ka awewe teh teu meunang kikituan ajig teh teuing nah atuh manusia yang serikeun hampura yeuh urang aku nah ari rek ngadeus ka Gusti Allah mani nu ngaratihkeun diri komo batina lahirna ge geus didangdangan kenal capit sisirangan mukena geus lecek sing atuh sing kagungan emutan sing sopan lahir-lahir wae mah sok meulih tina pangajian ayeuna sing mun aya tapak nama yang ngaji simkuring wawartos panggil putra ibu nu geus boga salaki nu geus boga pamajikan kan awewe nyai emak teh geus kolot teuing isuk teuing pageto ninggalkeun alam dunya hayang teuing salat emak ditarima ku Allah ngan ari geus teu ditarima da emak teh teu boga ilmu atuh geuning bejana ceuk kiai supaya ditarima salat teh kudu tawadhu ka Allah kudu sopan ka Allah peupeurieun batin emak teu bisa sopan lahir-lahir pangmeulikeun mau kena nyai ku maneh tilu siki we nyai bebeja ka salaki maneh bisi pasea Allah bakal ngaganti ka maneh ratusan kali nak mah mani mau kena tilu saminggueun nyai 2 poe sakali ku marek diseuseuh jeung istri kana nyai modern ayeuna mah kalekor ka dieu geus aya listrik baheula mah istrika teh ku areng ayeuna mah ku listrik sakalian nyai istri ka listrikna 10.000 mah hayang make mukena meunang nyeuseuf meunang istrika sugan we hate mah jadi lindeuk di payeunan Gusti Allah kitu kakara ka anak nu lalaki ujang ku maneh mapang meulikeun sajadah bebeja ka pamajikan maneh 30.000 GHD sajadah teh dek ngadeus ka Allah jadi salat mah ujang dina batu ge asal bersih tapi geuning mah make sajadah aing dek nyieun kasopanan ka Gusti Allah ku bentuk lahir sugan we batin aing nuturkeun isin ku Allah ari kursi ratusan ribu ku urang dibeuli teu pira keur ngahargaan bujur nah ari dek ngadeus ka Allah kitu bebeja ujang ka pamajikan maneh kakara kacaroga ibu bapana da geus kolot teu bisa usaha anjeun mah pangmeulikeun sendal sapi teh ti leles 200 perak ge meunang keur naon indungna paragi salat tikai deka tempat sujud make sendal nu hade kapan itu aya sendal eta mah paragi kaluar kami dek nganyuk ke ka warung sok make sendal eta makanya kami sok jalir janji izin make sendal urut nganyuk dari jalir janji dipake ngadegeus ka Allah kitu nya da ibu katarawani ngasolan piring ka salaki urut ucing teu nyarek hadis nu nyarek kitu nganal asing make emutan we atuh sugan ceuk ibu teh ujang bapa maneh itu hayangan barang tuang cokot piringna di mana emak tuh di luar urut maraban hayang sok aya kitu tara cing atuh ari nyubuhkeun dahareun ka salaki teu wani di wadahan urut maraban sato nah ari dek ngaliheus ka Gusti Allah senal urut lacur kayak itu urut ngarentenkeun urut nganyuk teu mayar urut jalir janji lain dicare ku agama ngan sing kaluan emutan keur ngadidik diri khusus ieu senal pergi salat kakara jeung minyak wangi leuh bapana awak kami geus kolot huak heok siga kieu minyak wangi entong meuli da teu boga duit inti teh sugan eta tangga nu paeh ngadadak copot ka dieu sugan minyak urut mayit tenanaon lah muringkak bulu-bulu mausan mah kitu naon teh rek nyieun kasopanan ka Gusti Allah dina keur salat isin kuduna mah lahir batin atuh heulaanan batin mah hese lahir-lahir ibu tah ka abah ge sami jasa dianggo bah atuh sajumaah sakali mah da ieu mah teu ka kampung ge barogah jas pamere ti minantuna ieu mah jasnya tara bijil di mana-mana ge teh kalau teh tara dipake ngagantung we dina lomari kakara dipake lamun dek ngawalian anakna dek ngawinkeun anak dijas geuning nya aki-aki ge kajeun hareudang tapi kamu ya kene lebeh ini mah Gusti Allah nya ade dek ngadeus ka Allah make kampret lecek ulah kitu bah mangga bismillah nyieun kasopanan lahir sugan batina bisa nuturkeun ari geus sieun salat urang teu ditarima ku Gusti Allah tah urang simpulkeun urang anu mimiti jelema anu sieun ku Allah diogok ku Gusti Allah
Lain bakal dihina, lain bakal disulitkeun, lain bakal disiksa, lain bakal disusahkeun, diogok dunia akhirat asal sieun ku Gusti. Di mana-mana sieun ku Allah teh ngan hese atuh di masjid ge hese keur salat atuh sieun. Sieun teuing salat urang teu ditarima ku Gusti Allah. Kadituna mah manjangan, kadituna mah sieun teuing abdi paeh teu mawa iman jeung Islam. Sieun teuing anak jisim abdi leupas iman jeung Islam. Wah, hebat lawan geus kitu. Muga-muga urang sadaya ku Gusti Allah dina ieu riungan dipaparin kekuatan batin dikancepkeun rasa sieun dina dada urang masing-masing. Ngan eta sieun teh moal bisa biji sieun ku Allah teh lamun urang teu boga ilmu bari make dadasar iman numatak dawuhan Allah innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Saestuna anu bakal bener-bener ajrih isim sieun ku Allah teh ulama teh nyaeta nu sirahna tinu ku ilmu nu atina heurin ku kaimanan nu tingkah lakuna teu loba teuing sarekeun Gusti Allah. Ta eta nu bakal sieun ku Allah mah urang oge urang nuturkeun we para ulama sugan katepaan sifat anu istimewa hayang sieun ku Gusti. Hadirin kaum muslimin sadayana sim guring cekap sasangem sakitu panjangna moga-moga aya manfaatna. Anu benerna eta tina agama anu kaliluna mah tina kakaliran sing kuring sorangan. Yuk awan-awan bae mah ieu teh pangajian urang ngaduakeun Kangjeng Nabi tuturkeun sing kuring sararea. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama anta ahlu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa ahlu nas'aluka Allahumma bihaqqihi antughriqana fi lujjati bahril wahdah hatta la nara wala nasma'a wala najida wala nuhissa wala nataharraka wala naskuna illa biha urang minta rezeki wa tarzuqana tamama maghfiratika ya Allah wa tamama nikmatika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adadama ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kapayuneun pangresa ajengan sesepuh pesantren, kapayuneun Bapak Camat, Bapak Lurah, sareng para santri tekap sakitu. Muga-muga iungan urang sing jadi saksi di yaumul kiamah. Urang sararea keur ngawujudkeun keimanan jeung keislaman. Wassalamualaikum.